batik keadaan anu mulia tetap sirga gojana ampun bapak sakni tapi niat kedah kebah kugogoda wahiba lekenana bari ngeraya kuat nadahan kariwa pacuan ulah rek ara mun maksud pinanggih kaga sangkana wujud harapan makmur dina aduan mati matian lari bapakku pamulihan rido pangeran gumelar di pawenangna kudung kudung jadi pantrangan ari pangresana bapak hajat bapak haji sang ulah yang kawanan margite widi pangeran bapak hajat ibu hajat margite widi pangeran tepat ibu hajat anu sabar bapak Bupati Kuningan namina usukanang ampun Mbah Julia Sekar Harum selamat dunia akhirat negara katutusina mangacim sinsu negara suara Cianjur aing-aingan tobat
Arlis Bibaru dekaduhu kaduyung dakunu purung dekagenda ngaruksa kabudayaan obya dikentung Isbi Bandung hadir tenguya ngaca jangka tempatnya lain kina nganulia nancarkan seni sorangan urang radang pamangunan Bapak Haji rempuk dukung sauyunan di karawe paparangan ulah re Bapak Haji Sakmin anunya sangkan ngewujud harapan Ibu Haji Sakmin makmur di patuker cerita mereh janji jeng subaya asli lo MPP asli nupinu kuka endahan miken asih duaan ngumpar lamunan hayang hirup apa natia anu bager sauyunan hanjaka nikmat durian apa natia anu mana tersangka bet bisa pegat horeng milu ni balebat
apa na intan, apa na ino anu bageung. Cepra pelit ngan ukur mata di bawah. Nyangakeun cepra pelit. Deungeut teuingan. Apa na jio, apa na cici, Paulis Mansur anu bageung. Ku hari yanan ampun teh asih kuring nu dibikeun teh nyana geuning leungiteun apana tia anu bageur horeng apeting panuatung. Panatio gerwaku tepung mimiti nupinu kupanghara. Tapi hati ka anjeun kuring, reksa ti.